Innal hamdalillah nahmaduhu rahman asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, salah satu anugerah yang Allah berikan kepada kita yaitu kita dipertemukan dalam salah satu majlis yang di situ berkumpul orang-orang baik. Minimal tidak soleh pun, tapi baik sudah ada. Karena orang-orang yang baik itu tidak mungkin melakukan yang tidak baik. Maka kita berkumpul di sini, mudah-mudahan pulang dari sini Allah sudah mengkifarati dosa-dosa kita. Ini yang paling pokok. Karena surga itu hanya diperuntukkan bagi orang yang bersih dosa, bukan yang banyak amal. Banyak amal tapi kalau dosanya belum diampuni, belum bisa masuk surga. Tapi kalau dia itu sudah diampuni dosanya, terkadang amalnya tidak banyak tapi dia bersih, bisa masuk surga. Nah, jadi tujuan hidup kita itu Pak. Selain kita mengumpulkan investasi amal, kita pun mengikis dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Makanya kalau salam begini aja supaya dosa kita diampuni Allah. Dongki salamna. Dia mah salam kopi dia mah. Nya, gini aja salam. Nah, begitu. Nabi mengatakan salat ataupun apa? Nabi mengatakan salam saja idal muslimna innal muslimaini yaltaqiyani musaffahataini gupiro hatta yaftariqa. Dua orang muslim kalau bertemu, maka tangannya diginikan. Maka dosa-dosanya itu akan turun, dia akan lebur sebelum dia melepaskan tangan itu. Teteh salaman, komo salat. Salat mah teh gini. Kitu Pak, naon sabab sasalaman we kudu kieu. Ya, eta teh naon ngahampura dosa. Matak anu baroga dosa, sok geura loba sasalaman we dihampura. Ya kieu we eta Pak, dosa luncur, dosa itu luntur begitu. Karena Islam itu agama yang paling mudah. Cek saha Islam hese, paling murah jeung mudah Islam. Pak, di agama mana yang mengajarkan kalau orang berdoa dijabah Allah, apa yang kita inginkan itu sudah diberikan oleh Allah? Di Islam. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, ketika ada yang mengatakan bahwa semua agama sama, yang samanya apanya? Yang sama apanya? Nah, kita kira-kira kalau menjawab semua agama sama, gimana? Agama itu, cara menguji agama seseorang itu 3, ya. 1, uji ibadahnya. 2, uji tauhidnya, ketuhanannya. Yang ketiga, uji amaliyahnya. Ketika kita sama dengan orang kafir, ketika kita dengan agama lain sama, yang sama bukan yang agama, bukan ibadah dan Tuhannya, yang sama itu amalnya. Karena apa? Karena seluruh agama mengajarkan kebaikan. Betul, mengajarkan kebaikan yang mana? Yang ini, yang amal. Tapi tidak semua agama mengajarkan ibadah yang sama. Jadi lamun aya nu kieu ada sarua agama mah kitu-kitu keneh, beda. Islam mengajarkan asup masjid wae sampean katuhu. Sok di agama mana nu ngajarkeun asup tempat ibadah diatur sukuna. Ya, udah masuk masjid, kemudian keluar masjid kaki kiri, masuk zaman kaki kanan, keluar zaman atau masuk zaman kaki kiri, keluar zaman kaki kanan. Kenapa diatur itu? Moal aya agama nu lain. Urang marek salat wae kudu wudu Pak. Kemudian orang kita sampai diatur takdirnya begitu. Agama-agama yang lain tidak mengajarkan yang seperti itu. Jadi yang pertama yang membedakan agama kita dengan agama lain pertama adalah ibadah. Itu yang pertama ibadah. Yang kedua apa? Coba yang kedua tauhid Pak. Gak sama, Tuhan mereka dengan kita beda. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Agama lain tidak ada. Ada yang Tuhannya 3, kemudian ada Tuhannya juga dia itu apa? Dia itu punya nama. Tuhan kita tidak ada nama kecuali Allah. Dia hanya memiliki sifat. Ya, komo. Tuhan bukan bahasa orang, Tuhan bukan orang Arab. Nah itu udah jauh cara memahami agama seperti itu. Nah,
jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kita belajar agama itu belajar 3 poin. 1, belajar amal. 2, belajar ibadah. 3, belajar tauhid, teologis namanya, ya. Jadi enteng lamun anu nyebatkeun surga na sarua teu, surga itu jeung surga urang. Jawabanana boro-boro surgana, ibadahna we beda sakitu we. Lamun ibadahna sarua berarti benar surgana sarua. Lamun pangeranna sarua bener Pak, surgana sarua. Kalau ternyata Tuhannya beda, ibadahnya beda, itu yakin. Walaupun ada amal-amal yang sama. Agama kafir itu mengajarkan apa dermawan. Itu ada di kita namanya sedekah. Sarua nu kitu mah aya. Nya. Karena prinsip kita beragama adalah atau poinnya 3 poin. Nah, hari ini kita akan membahas 4 ujian Allah yang diturunkan kepada manusia. Yang pertama musibah, yang kedua fitnah, yang ketiga wabah, yang keempat bala. Tah teh ujian, Pak. Ujian jami teh opat ayat 3 saopatanana aya. Jadi kalau kita judulnya fitnah akhir tahun, tah teh disebutkan ujian nomor 2. Nang duka akhir tahun mah, duka naon? Aya ge akhir zaman. Sigana ieu orientasina kana naon? PPKM level 3 sigana ieu mah. Nya, sigana niat panitia mah PPKM level 3 ieu. Ya, ngaran naon sabab ke akhir tahun urang naon ada apa PPKM lagi level 3. Orang tidak dibebaskan lagi. Apakah ini sebuah fitnah yang Allah berikan kepada kita atau ini ujian seperti apa? Nah, kita berbicara tentang konsep hukum ataupun konsep ujian dari Allah, ya. Makanya di Quran ada am hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ya. Jangan ngomong kita saya beriman kalau oleh Allah belum diuji. Hirup mah ujian, Pak. Lamun can diuji eta teh iman teh masih kene mintul sakitu we. Kira-kira lamun hayang lulus SD kelas genep diuji heula teh? Diuji. SMP diuji, SMA diuji. Kemudian kuliah S1 diuji. Namanya apa? Namanya skripsi, kemudian tesis, kemudian disertasi. Setiap orang semakin tinggi, maka dia akan semakin ujiannya berat. Jadi lamun Bapak Ibu ku Allah diuji berat, eta teh berarti iman urang teh luhur sakitu we. Lamun anu diujianna ge ala enteng, tuh Pak. Enteng mah teu kudu atuh, enteng mah teu kudu loba bebeja atuh. Nabi mah tinggal diuji ku Allah na luar biasa. Nah, kita akan terangkan satu-satu. Termasuk nanti akhir tahun ini akan ada ujian apa kepada kita. Ya. 1, musibah. Apa musibah? Musibah apa? Ujian Allah secara mendadak tanpa lewat skenario kita, itu namanya musibah. Bade niat ngaji, nges niat ngaji tadi, tapi eta di tengah rek angkat pisan betuk tehna ban motor bitu, musibah ngaran. Sabab naon? Da teu kayang urang. Da urang kita yang rencanakeun bitu bannya. Tapi awas, di balik musibah pasti ada hikmah. Begitu aja. Tidak ada satupun di balik sesuatu pasti ada hikmah yang luar biasa. Makanya tidak boleh kecewa dengan sebuah musibah, tidak boleh. Karena apabila ada musibah, ada sebuah hikmah yang Allah berikan kepada kita yang luar biasa. Begitu ban kempes, ternyata kebetulan ini ya, kebetulan si bapak ini dia baru ditinggalkan istrinya. Pamajikanna mau bana bitu. Ker si bana keur ditamel torojo teh sarua aya nu bitu awewe tuh batur single parent nya, single parent teh rana gitu we lah atunya. Jadi ulah keren-keren teuing rana we gitu. Neng ibu apa sekarang status single parent atau saya rana bisa hese kawin. Saya single parent mah khusus ke urang barat, Pak. Urang dieu mah atau saya rana gitu lah nya. Single parent begitu sarua jebret didinya apa bitu tungtungna kumaha ngobrol naik sana nah nyaliran muhun senapa abdi mah dados daya rencang caroge nembe ngantunkeun cenah 8 sasi kapengker kunaon nya saur dokter mah covid tah abdi teh beda milarian deui we ieu teh cenah mantan covid deui gitu. Oh gitu cenah kaleresan atuh cenah da kaleresan abdi ge ieu teh nuju si abdi ge nuju ieu teh tos dikantunkeun ku bojo namanya sabara dinten Pak, namanya sabara minggu, namanya sabara sasi, namanya kamari aya meureun 2 dinten, tapi abdi teh langsung yang milarian deui
naon da piseun di bumi. Akhirnya apa? Begitu dia ada tadina rek ngamek kusabab itu, tadina rek ngaji kusabab bat ataupun sudah punya niat dan dia mau marah tapi dia tidak jadi, maka dia ambil, dia tidak kecewa. Akhirnya apa? Ternyata di balik bitubannya itu ternyata ada jodoh di balik itu. Akhirnya patukeun nomor HP ngajodoh sampai dia nulis di kamarnya cinta bersemi di tukang tambal ban. Aya hikmah naon ge. Sok Pak, punten di balik corona ieu aya hikmah teh. Asli, saya yakin ini semua ada hikmahnya. Malahan data di Departemen Agama hampir 40% istri mubalik itu ternyata positif hamil. Setelah suami-suaminya mubalik di lockdown, istrinya di download. Haramil ayeuna. Tah eta hikmahna, aya hikmahna Bu. Aslina Ustadz Parre kamari 2 tahun, hampir 2 tahun Ustadz Parre ngaji. Tapi apa hikmahnya? Jadi penambahan. Yang meninggal banyak, tetapi ternyata yang lahir lebih banyak. Jujur, data WHO kemarin menyebutkan yang satu pun yang meninggal itu 90.000 per hari, per 10 menit. Tapi yang melahirkan itu 125.000 per 10 menit. Jadi sebenarnya mah anu loba positif mah lain positif Covid, positif hamil nu loba mah. Nah kamari dongeng na we, kieu we panya ye, tong dibeja-beja nya. Tong dibeja-beja ka batur ye. Tinggal Pak, tilu sasih kamari anu teu damang jeung anu pupus ngacarungkel atuh moal poe. Nah ayeuna jempling atuh, ka mana cing anu garing teh atuh. Ayeuna jempling, ayeuna naon? Di rumah sakit teh aya pasien ayeuna Pak. Pasien hiji langsung uih deui do sehat deui. Tah mata rek garing mah ayeuna keur kosong. Ari kamari geura kabeh berjamaah geura. Jadi we padat rumah sakit teh geura. Ari ayeuna keur kosong geura agdar geura cara lageun. Heh atuh da kumaha Pak? Kalau saya berpikir secara teori ya, secara teori saya berpikir begini. Nah corona ngadadak eueuh sakit. Mata pangajian mah kesieun keneh atuh. Tinggal ayeuna Pak. Ayeuna jempling teh ayeuna ya bisa rehat we atuh. Sugan aya nu kumaha teu aya, jararaga we. Da Saur Ibnu Sina, lamun jami dibebaskeun, jelema mah lamun merdeka, lamun dibebaskeun sok sehat. Tapi kalau orang di karantina itu pasti sakit, begitu aja. Sok ayeuna kayaknya kita cari cing di imah deui. Da garing atuh Pak. Leuweung mun barokah duit. Ya. Kenapa? Karena manusia itu, orang itu kalau diberikan kebebasan dia sehat, dia sehat. Saya ngomong di mana-mana. Kenapa? Saya sampai begini. Nah iya betul seueuh atuh penyakit. Ari kamari mah jami teh Pak unggal menit ngajungkel teh. Nah ari ayeuna josep teu aya. Apa jawabannya? Karena vaksin sudah mulai berjalan. Oh jadi gitu. Berarti anu manjangkeun jeung monokeun umur teh eta. Jadi orang berkesimpulan kalau sudah divaksin merasa umurnya panjang. Padahal bukan itu. Ternyata kemarin ada orang yang dia itu sudah divaksin booster 3, tapi ternyata umurnya pendek karena dia meninggal karena tabrakan. Jebret tabrakan, salaki pamajikan. Budakna jeung supir can diparaksin ngaceleng salamet. Bukan itu jaminannya. Makanya saya begini, Bapak Ibu ngaji jalan lebar so. Kenapa? Da hoyong lagi eureun deui urang teh. Ta ieu fitnah mah eta. Ieu ujian mah berat mah eta. Urang rek eureun deui pangajian. Karena apa? Karena ada instruksi seperti itu. Tah ieu nu disebut ujian teh. Kita diuji sampai Nabi ditawarkan, "Ya Muhammad, engkau diam atau engkau berhenti berdakwah? Aku tawarkan engkau jabatan dan aku tawarkan perempuan tercantik di Madinah. Asal kamu berhenti berdakwah." Begitu. Jadi keberhasilan sebuah dakwah itu bukan karena apa? Kalau dakwah tidak berhasil bukan karena jamaah tidak ada, tapi kalau dakwah sudah berhenti itu baru. Itu sudah itu stop dakwah udah Pak, tidak berhasil dakwah kita. Nah, jadi musibah. Makanya di ayat Quran apa? Ma asoba min musibatin illa bi'idznillah. Yang musibah mah ngadadak we teu aya kahoyong urang teu aya. Kamari geuningan Bu, tinggal Gunung Semeru kan.
ini kan meledak, itu musibah tanpa skenario. Makanya kita berbicara di sini adalah apa? Bagaimana kita memahami hidup itu. Kata Ustad nyarios di mana-mana. Dah sebenarnya corona ayeuna tos ngelelep Pak kuyana. Ku kasusana mah bea corona aslina. Mata alhamdulillah sih. Mun aya yana digabru kusim kuring. Naon sababna corona jempling ayeuna kuyana, kabehanana fokus kadinya. Padahal orang lihat Pak, orang dulu 3 bulan yang lalu meninggal itu hampir ribuan. Nah, dan tengerahkan tim SAR tuh. Iya mah berarti leungit hiji tim SAR keluar, BNPP keluar, sampai semua ngomong, ini ka mana? Nepikeun ka nyebutkeun orai koneng wae tinggal Pak. Tapi saya berkesimpulan ini hebat. Berarti kata Buya Hamka, kalau orang sudah lelah pikiran akal sehat dan lelah nurani beragama, dukun ge dipercaya. Musibah eta. Dukun wae dipercaya, ieu teh geus capek akal sehat teh. Nya, matak di Kalimantan tingali pawang hujan, der kahujanan. Kuduna teh da pawang hujan teh nahan hujan, adon kahujanan. Jadi we era dibully katanya, semenjak saya kahujanan, saya tidak ada yang ngundang lagi untuk mawa pawang. Nya tuh dah banyak ya pawang kahujanan. Tapi orang dipercaya, saya nggak menjamin ini orang yang nyuruh pawang hujan supaya tidak hujan, ini saya yakin ini bukan orang tidak sekolah, ini pasti orang sekolah ini. Kuno kitu, teh capek itu Pak urang. Akhirnya apa? Ya na ditayangan ka mamana, diterangkeun ku ustad tong meunang ka dukun da teu nurut, kuyana mah pejet ta dukun Pak. Aslina ku ustad mah unggal minggu diterangkeun teu meunang ka dukun, kuyana mah beres. Arepek teh yanana ngadon ngahekok di nu ngora. Ngeunah we teh yana lah. Matak viral, patak saur Nabi, kalau Anda ingin viral, kalau Anda ingin tenar, cukup Anda kencingi sumur tetangga. Begitu. Ini caranya begitu. Disebut ya, Bapak, Ibu, musibah tiap hari akan tiba kepada kita. Akan tiba kepada kita. Dan kita tidak perlu merencanakan sebuah musibah, karena tanpa direncanakan oleh kita pun dia mendadak akan datang kepada kita. Cuman kita diberikan oleh Allah SOP agar hidup kita itu berhati-hati. Itulah ada dulu kalau mau hujan itu namanya ramalan cuaca. Kalau sekarang itu perakiraan cuaca. Kenapa? Karena kalau ramalan cuaca itu melebihi Allah. Tapi kalau perakiraan itu berdasarkan data empirik dari sebuah keilmuan. Itu nomor pertama. Nomor kedua, ujian yang kedua fitnah. Fitnah, kalau Allah berbicara fitnah, ini cuma 2. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Fitnah mah di 2 Pak. 1 harta, 2 budak. Gak ada fitnah yang lain. Quran tidak menyebutkan fitnah-fitnah yang lain. Cuma 2. 1 apa? Innama amwalukum. Yang kedua auladukum. Ini fitnah itu. Jadi yang lain tidak ada. Pon mah 2 we fitnah mah. Hiji harta, 2 naon? Budak. Matak dina Quran budak jeung harta digandengkeun ku Allah. Budak jeung harta digandengkeun ku Allah. Al banun al mal wal banun zinatul hayatid dunya. Innama amwalukum wa auladukum. Tidak pernah Allah memisahkan antara harta dengan anak. Matak budak mah jeung HP sarua sakitu we. Urang boga HP jeung urang boga budak. Kitu keneh ngurusna Pak. Ya, malahan loba kene anu merhatikeun HP daripada budak. HP mah eueuh sakedeug, wah gering. Budak mah wah 2 poe diantep we geura. Karalong we geura. Mah ari sineng ka mana? Duka kenapa 2 poe teu aya keun bae ketang da geus gede kitu. Ieu mah sajam tinggal dipanas tiris. Nya, kenapa? Karena harta dengan anak digandengkan oleh Allah. Terkadang ujiannya di sini. Sok Bapak Ibu, maaf ya, saya ngomong di mana-mana. Ngobrol jeung tukang doger monyet. Tukang doger monyet ngobrol. Anu sabariji monyet 3 cenah Pak. Alhamdulillah. Monyet 3 tinu hiji 50 sadinten tinu 2 50 tinu 3 50. Jadi sapoe 3 monyet 150. Alhamdulillah abdi cenah rezeki teh ti monyet kitu geura Pak. Rezeki mati Allah lain ti monyet. Mun cenah abdi wasilana monyet cenah. Alhamdulillah cenah monyet abdi mah balager Pak, dititah salat ngampar sajadah. Dititah mawa payung nurut cenah, mintaan duit nurut teh. Oh kitu nya. Terus kumaha gaduh budak teh, gaduh cenah di bumi. Sabaraha yuswana 18 tahun. Kumaha eta ka bapak? Eta mah cenah budak abdi. Unggal abdi karek
mulang doger monyet teh jo langsung namprak minta duit. Monyet mah mere duit, budak abdi mah minta duit. Nah, terus eta lamun dititah salat, ustad. Nah, budak abdi mah Pak dititah salat bedegong. Monyet mah jo ngampar sajadah. Titah meuli minyak cenah ka hareup, da eta mah cenah ngadon ngalawan, monyet mah cenah mawaan ieu gari-bari mauntaan duit, bager cenah. Taos musim teh. Sok rek ngurus monyet, rek ngurus budak. Rek ngurus monyet, rek ngurus budak. Cenah ninggal kieu mah mending ngurus monyet we. Nya cenah asa ngeunah ngurus monyet cenah teh cenah. Dia ngahasilkeun cenah budak mah cenah abdi nya mentaan, nya ngarudekeun hese salat. Monyet mah menamparkeun sajadah. Allah tinggal panguji. Muji tah Allah. Kira-kira lamun ieu tukang doger monyet kolot, terus anjeunna teh kemudian dia itu apa? Dia itu kemudian hidupnya itu terlantar dan dia sakit. Kira-kira nu ngadoakeun tukang monyet saha? Monyet atau budakna? Lah? Budak. Buating monyetna mah moal kadenge aya monyet ngadoa keur sujud, Rabbana pilih wali-wali daya moal. Tapi budakna nyage bago atau nyage baog hiji waktu bakal ngadoa keur bapana. Tah eta ujian. Ku Allah digandengkan anak dengan harta karena emang persis. Sok tinggal punten Pak. Urang gaduh motor teu kaop naon? Teu kaop anu teu kaop ka kebulan dielak. Budak sok dilak urang kali sok dilak tara. Sakapeung leho di dina roho budak diantep. Atuh ku urang teh sing-sringkeun. Ku urang dielap di kieu. Makanya kata Allah, begitu Pak tantangannya. Harta dengan anak, tinggal tanah Pak dilongokan, kemudian dijaga ku urang ngarah teu kagege. Kadang anak kita dibiarkan terlantar seperti itu. Kenapa? Karena emang ujiannya di sana. Urang diuji budak jeung harta, sakit tuh. Sok tinggal Pak. Ieu lamun tos aya kuotaan, geuwet dibere kuota. Eusian deui budak mah tinggal. Sakola daring. Geus bea kuotana ge budak teh teh. Anger we. Kan bae cenah. Da daring teh sakola da hungkul ari jajan mah anger tatap muka. Nya. Nya sok da sakola mah daring ari jajan mah anger we. Jajan cilok teh aya nu daringnya. Kudu papanggih jeung tukang cilokna atuh. Nah, jadi ujian ini seperti itu. Makanya kalau gelas ini diisi air, nanti airnya tergantung. Apakah ini air kopi, apakah ini air jus atau ada apa? Tergantung. Da gelas mah kieu hungkul. Murang kali ge sarua. Da gelasna mah sarua. Rek desianon budak urang. Jangan sampai kita lebih memperhatikan harta kita dibandingkan anak kita. Tapi ku Allah ngahaja harta jeung budak digandengkeun. Sebagai apa? Ujian dalam hidup kita. Ujian yang terberat di akhir tahun ini buat harta dan anak kita adalah apa? Satu, kita akan diuji oleh Allah Pak. Luar biasa. Maaf ya, karena apa? Karena sekarang ada tipe baru, virus terbaru. Cok, saurna teh beuki ganas. Beuki ganas. Kan bae beuki ganas mah. Asal ulah beuki sebelah we. Jeung bari ge usum hujan ieu Pak, bae geganas mengarah jadi beteungkeun virusna ge. Bagi saya Pak, begini ya cara berpikirnya. Kenapa Allah ya kasih sesuatu kepada kita kalau di luar kemampuan kita tidak mampu? Ya. Punten naroskeun. Kabayang teu lamun sa Jawa Barat garing sadayana. Ieu teh jelema teh hayang sehat kabehanana moal bisa atuh. Sa Jawa Barat sarehat sadayana cing sa nu rugi. Sarehat sa Jawa Barat sa nu rugi. Dokter ngahuleng. Apotek eueuh nu meuli. Rumah sakit kararosong, klinik, kabehanana, pabrik farmasi tidak akan ada daya atau tidak akan bekerja. Kenapa? Semua sehat. Nggak mungkin orang sehat semua Pak. Ku Allah digilir nu gering. Ku sabab eueuh pasien eueuh nu garing, sarehat kabehanana, akhirna dokter mariksa sorangan. Pariksa we kieu dokter da eueuh nu gering cenah. Dipariksa sorangan, tungtungna mah diopname sorangan. Tidak mungkin begitu. Allah akan menggilir manusia. Kenapa Pak digilir? Sebab ieu teh bagian tina hirup urang. Kalau Allah tidak menggilir ini, Pak, kita capek. Kita capek jujur, ya. Makanya Bapak Ibu, fitnah yang luar biasa adalah dua.
Ini kita diuji nanti anak kita akhir tahun gimana? Ya, harta kita gimana? Cing yakin kalaunya nggak apa-apa. Kalau akhir tahun kita bahwa ternyata tempat usaha ditutup oleh Allah, insya Allah pintu rezeki mah dibuka ku Allah. Pintu rezeki dibuka oleh Allah. Dua itu ya. Ujian yang kedua adalah fitnah. Ketiga, nah ini yang paling banyak, bala. Ya, wa idibtala Ibrahim rabbuhu. Kenapa? Karena kalau ibtala ini ujian yang diberikan oleh Allah kepada keluarga kita. Ungadinten ieu mah Pak. Ku Allah diuji, satu suami, dua istri, tiga harta, yang ataupun tiga rezeki, yang keempat adalah apa? Kita diuji oleh Allah kesehatan. Makanya Nabi Ibrahim diuji oleh Allah bertubi-tubi, Nabi Ayub diuji oleh Allah bertubi-tubi. Bahasanya apa? Wa idibtala Ibrahim, wa idibtala. Ini Pak yang harus siap urang ngadinten. Tanya nu ngadinten mah bala. Ya, wa idibtala. Apa yang terjadi? Satu, istri kita ujian kedua lalawa. So karaos teh ku bapak istri bojo uji ku Allah. Luar biasa. Naon sababna? Sugan teh teu kieu bojo teh. Da keurang memeh kawin mah asal glowing. Nah hari geus kawin jadi ngagulawing kieu ieu teh. Diuji atuh ku Allah, Pak. Aslina saya sampai, Pak, maaf ya, kalau kita masuk surga, Bu, kalau kita masuk surga itu udah disiapin oleh Allah. Satu, bagi seorang perempuan yang ahli surga dan masuk surga, dia sudah disiapkan, yaitu laki-laki yang tampan, perawakannya dia itu tegap, berkulit ataupun berkulit putih kekuning-kuningan, dan dia sangat cakep sekali. Dan itu namanya penghuni surga bidadara. Sok simpuling naros ka ibu-ibu. Lamun ibu ka surga, rek milih salaki, rek milih nu eta. Hah? Bu, rek milih nu mana? Lamun ibu ka surga, beda milih nu eta, beda milih bidadara, beda milih salaki. Tuh, hese ngajawab. Sababna naon? Caroge. Tuh, jujur, Pak. Betul, ini nggak apa-apa, jujur. Salaki sih. Berarti ini cinta berat ini luar biasa. Bu, disiapkan ku Allah, Bu, di surga teh lalaki ganteng, cakep, wah perawakannya hebat, dan aku siapkan bagi seorang perempuan di surga. Tapi aku siapkan juga nanti laki-laki yang akan menemani dirinya, yang dia itu dari ataupun dari dunia, yaitu suaminya. Begitu dia masuk surga, si istri ini bertanya, min aina jauji, ya Allah, di mana suamiku? Saur Allah teh, tuh suamimu jauh fitnah, suamimu di neraka katanya. Oh gitu ya Allah, nah teh ka surga sana nyabongan atuh da teu bareng tah diuji ku Allah, suamimu di neraka katanya. Lalu si istri ini berdoa kepada Allah, ya Rabbuna, bolehkah aku meminta kepadamu, bolehkah istri atau suamiku aku angkat dari neraka ke surga? Kata Allah, aku izinkan engkau berdoa kepadaku di surga ini, dan permintaan ini hanya untuk satu kali ini. Setelah itu tidak aku izinkan, karena semua syafaat ada di Nabi. Lalu si istri ini berdoa, ya Allah, aku minta suamiku angkat dari neraka menemani aku. Engke saroge aya nu dijahit ku bojona di neraka ka surga. Kenapa? Karena suaminya tidak seperti amal dirinya. Akhirnya begitu ditawar, mending bidadara, mending salaki. Bu, ayeuna ka bapak. Iya kan. Siap-siap ya ngajawab. Kendai dulu aya pamajikan ge. Ya. Saya tanya, Pak, nanti di surga disiapkan bidadari
bagi orang yang dia ahli surga, sudah disiapkan. Dia tidak meludah, dia tidak keluar ingus, dia itu tidak pernah tidur. Pokoknya mah mutahharatun, bersih, gelis, campernik. Pak naros mundis bapak ka surga, rek milih bojo, rek milih bidadari. Beres Pak lah. Ya, bidadari beres. Dalam aya bojona masih kana moal tarik. Nah, tapi anu aya bojona mah teu tinggal. Anu si kadege ke begitu baik di mah saya sora bapak tadi saya. Nah, nyebutkeun bidadari ari mama dikamanakeun. Wah, aya apanya? Oh, duda, ini pantesan atuh. Pantesan duda. Cinggang yang jodoh ah. Ya, ulang ada guan di surga hese. Nya bisa tetepi. Di dia heula. So tinggal bidadari. Aya nu kieu duanana we Ustad, ta eta teh mencari selamat. So nyebut duanana teh ngarah naon? Ngarah teh kadenge kusana. Pak, begitu suaminya masuk surga, lalu dia bertanya, "Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, min ain, mana zaujati? Istriku mana?" katanya. Kemudian kata Allah, "Istrimu pinnar, zaujatuki pinnar." Istrimu di neraka katanya. Oh gitu. Nah sana teu bareng. Datu dibawa. Amal soleh teu nuturkeun wae. Bapak Adan, Ibu Naedan. Tuh, jadi we teh asup jadi teu sarua wae. Bapak ngaji, Ibu ngejo. Jadi we teh nyambung wae tungtuna ka saeueuh teh ka surga heula Bapak. Cek Allah. Rek ngajait pamajikan di neraka ka surga. Cek pamajikan teh, cek salakina teh. Wios ya Allah, cenah betah gitu. Nah, licik ari tadi pamajikan ngajait urang geura. Nya, ari pamajikan ngajait urang, ari bapak ditanya, "Kumaha rek dicokot teh pamajikan di neraka?" Wios lah cenah wios, tuman. Namun abdi teh cenah keur di dunya we rudat cenah ieu teh. Manya abdi ayeuna dihijikeun deui beuki rudat atuh abdi teh hoyong bahagia di dunia di surga teh. Teu jadi, Pak. Da ku salakina teh diizina. Nya, tinggal mata paman rodia palahu ridho, waman sakito palahu suktu. Kalau suami ridho, maka dia akan diridhoi oleh Allah. Kalau suami itu marah, maka dimarahi oleh Allah. Ujian, bojo Pak caroge ujian. Kusim kuring karaos pisan. Mata sim kuring tengah Pak teka kusim kuring teka udat Rasul salapan bojona. Ya Allah, salapan bojona. Diuji ku Allah tapi lulus. Urang kerek sabar hiji. Iya. Hiji wae Pak geus murud wah. Nah, Nabi mah salapan tinggal, tapi ditinggal di cerita-ceritana teh meni arenda teh ujian-ujian Nabi ka bojo-bojo karena Nabi diuji ku Allah ku bojo-bojona. Nabi Ibrahim diuji oleh apa? Oleh Allah. Apa ujian yang terberat dari istrinya? Nabi Ibrahim diuji pada saat Siti Sarah tidak punya anak, beliau ditawari oleh Siti Sarah untuk menikahi perempuan lain. Ini betala namanya. Ya abati wahai suamiku, aku tidak punya anak dari dirimu katanya, dan aku tidak mau keturunanmu terputus karena engkau menikahi atau berumah tangga dengan aku. Lalu kata Nabi Ibrahim, apa yang kau akan katakan? Aku izinkan engkau menikahi seorang perempuan. Jepret Nabi Ibrahim ngahulang di tawisan eta ku Siti Sarah. Tilu dinten tilu wengi Nabi Ibrahim teu nyariosna naon. Berak di tawisan ku bojona nikah deui. Cobian Pak. Bu nyarios ka caloge. Seperti Siti Sarah, kira-kira kamentalan moal. Urang masih gak apanya teu kudu ditawaran teu ditawaran ge kudu adil ya teh dan eueuh kawani hungkul nya kahayang mah aya nang eueuh kawani sakitu matak ya Allah. Nabi Ibrahim ngahulang Pak tilu sasi tilu denten salasa yalali beliau itu terus berdoa pada Allah. Akhirnya apa? Lalu Nabi Ibrahim bertemu lagi Siti Sarah. Siapa perempuan yang kau tawarkan kepada aku? Apakah ada yang lebih baik dari? Sabab Siti Sarah mah tuh dah gelis nate naon namruju wae bogoheun.
Raja Namrud juga bogoheun. Lamun Raja Namrud bogoheun berarti geulis. Aya nu leuwih geulis teh Sarah. Nabi Ibrahim kemudian bertanya kepada Siti Sarah, apa jawaban Sarah? Aku tidak akan menawarkan seorang perempuan yang aku tidak tahu dia perempuan itu apa, tapi aku akan tawarkan perempuan yang setiap hari aku melihat akhlaknya, melihat tubuhnya, melihat pola pikirnya. Siapa perempuan ini? Hada ajrun laka. Ini perempuannya, ditawarkan Hajar sebagai pelayan Nabi Ibrahim dan Siti Sarah. Jadi Hajar teh melayani Siti Sarah setiap hari. Kaditu ka dieu nyayogikeun ieu eta teh Siti Hajar anu ngalayani teh dipasihkeun ka Nabi Ibrahim anu ngijinanana Siti Sarah. Tah Pak ujian. Ini betala teh eta. Apa yang Allah ngadoa ka Allah? Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, apakah aku harus menikahi Siti Hajar? Kata Allah, anki hajaron fa innaha tuftahu abwabu rizki. Nikah oleh kamu Hajar, karena dengan menikah Hajar akan membukakan pintu rizki. Ditikah aku Hajar. Hajar ditikah ku Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim setelah itu memiliki 2 istri dalam satu rumah. Disabumikeun. Di Arab mah sabumi. Menyage istrina 4 sabumi ngan benten kamar. Begitu Bu. Kalau adat Arab begitu. Kalau istrinya 2 satu rumah, istri 3 satu rumah, istri 4 satu rumah. Cuman beda-beda kamar. Dan dia punya jadwal. Kalau istri yang pertama keluar jam 2, ini istri kedua dan ketiga tidak keluar. Kenapa? Anggar we ari papagih mah. Nya, ari papagih mah anggar beda. Makanya Siti Sarah dengan Siti Hajar satu rumah. Berdoa Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas solihin. Akhirnya Nabi Ibrahim, Siti Hajar hamil dari Nabi Ibrahim. Mulai muncul cemburu di Siti Sarah. Di dia ujian anak. Ya langsung. Begitu hamil, bro, Siti Sarah gitu di juru Ciramai, lihat gitu. Naon sababna? Karena dia tidak enak dari Siti Hajar punya anak, dari dirinya tidak ada. Mulai di sini goyang psikologis keluarga Nabi Ibrahim, digoyang oleh rayuan-rayuan setan. Akhirnya apa? Siti Sarah menawarkan kepada Ibrahim, aku melihat kita tidak nyaman di rumah ini karena aku tidak enak ada anak dari Siti Hajar, wajar manusiawi, dan engkau pun tidak nyaman dengan kehadiran anak itu ketika aku lihat. Aku tawarkan, aku yang keluar atau Hajar? So, Ibrahim, rek keluar sahaya hiji, mau mungkin di dia bareng. Rek Hajar, rek Siti Sarah. Saya yang keluar atau Hajar? Nabi Ibrahim ngahulang ribu tilu dinten. Non sababna duanana solehah. Eta masalahna mah. Lamun nu hiji rudat mah pasti dibawa nu rudat. Ieu masalahna duanana solehah eta hungkul. Pan urang ge sami. Nabi Ibrahim mah isina solehah, urang mah soleh. Nya nate terakhir Pak, nebikeun ka ngarenghapna teh dila soleh. Ieu siga nu rudat pamajikan teh nya. Akhirnya apa? Kata Allah, bawa Hajar keluar. Dibawalah Hajar keluar. Ini ibtilah Pak. Ini ibtilah. Dibawalah Hajar keluar. Lalu kemudian membawa anak. Digendong ke budak jeung Siti Hajar dibawa dari Babilonia ke masjid ataupun ke area Ka'bah. Itu kurang lebih berapa ratus kilo. Mapah dituntun ku Nabi Ibrahim. Ujian tah. Nuntun bojo rek disimpan duka di mana? Berada pada satu wadah atau bigari wadin, ada sebuah lembah, disimpan Hajar di sana. Wala syai'un wala insun, tidak ada makanan, tidak ada binatang, tidak ada apapun. Siti Hajar disimpan di dinya. Yang budak berarti kene. Nabi Ibrahim angkat hiji, 2, 3, 4, 5, genep 7, namanya 7 langkah dicalukan ku Siti Hajar. Ya bu ataupun wahai suamiku, atadhabu fi hadal wadi wala syai'un wala insun. Engkau tega mau meninggalkan kami berdua di sini tanpa ada sesuatu apapun? Nabi Ibrahim ngaliak Pak. Apa pertanyaan dari Siti Hajar? Amarakallahu bihada. Apakah engkau menyimpan saya dengan Ismail? Itu adalah perintah Allah. Jawaban Ibrahim, na'am, amaroni Allahu bihada. Ini perintah Allah. Aku menyimpan engkau dengan anakmu di sini.
Jawaban Siti Hajar apa? Kalau ini betul perintah Allah, silahkan kau pergi. Aku yakin Allah menolong saya di tempat ini. Eta istri soleha. Cobian ku bapak bojo, bawa ke kebun binatang. Nya, bener di kebun binatang. Mah cicing idenya. Naon penting ngimpi mama kudu teuneun di kebun binatang. Ngaleos urang kerek 5 lengkah pamajikan geus aya di imah ngagreb. Berat Bu, moal kamentalan. Urang mah moal kamentalan Pak diuji gitu. Ide betalanya enggak akan kermentalin oleh kita seperti itu. Bagaimana Nabi Ibrahim, bagaimana Nabi ataupun apa Rasulullah, Rasul itu hampir semua ketika Maria Al-Qibtiyah punya anak namanya Ibrahim, itu semua istri Nabi cemburu kepada Maria. Sampai Rasul 3 bulan, kurang lebih mau 3 bulan Rasul tahanus, beliau menyendiri di guha sampai tidak ada yang tahu. Sampai Umar bilang begini, kayaknya Rasul menceraikan istri-istrinya. Ujian abot Pak. Nalika gaduh putra ti si Maria eta saya Hafsah, Siti Aisyah, kita bikin sebuah kecemburuan yang sangat berat. Dan akhirnya Nabi tidak kuat saat itu. Manusiawi, ini namanya basyaru. Akhirnya apa? Nabi kemudian beliau pergi ke sebuah guha dan beliau tidur di sana. Terangna Umar bin Khattab hungkul. Sahur Umar, di luar opininya engkau sudah menceraikan 9 istrimu ya Rasulullah. Kata Rasul, tidak. Aku ingin menenangkan karena aku menghadapi istri-istriku. Naon sababna cemburu Pak? Bu, naon sababna cemburu? Sabab Nabi dipika bogoh ku bojo-bojona. Lamun teu bogoh mah moal cemburu moal. Jung we Pak. Mama mah nggak teu jung we. Naon dan moal cemburu mah. Kalau sudah tidak cemburu itu berarti tidak ada cinta. Tidak ada cinta. Jung we sapayuna we. Ngeunah wae. Pek teh aya anu hayang ngagarapak buat teh nya istri mah kitu Pak. Pokoknya Ibu Siti Sarah akhirnya apa? Ini Nabi Muhammad 3 bulan ujian istrinya Pak. Diujinya urang ibu bojo. Ibu sok diuji ku Allah ku caroge. Sok. Kalawur. Da sugan teh salaki teh da memeh kawin meuni resep, sarena ge teu kadenge. Alhamdulillah si Asna sarena ge meuni jempling. Begitu saminggu tidinya sare di imah sora bancet, sora bangkong, jadi disarada kieu ieu teh. Nah, ada keur kawin, ada kesan kawin mah atuh da jempling atuh sarena teh. Ni resep teh Bu. Tah diuji ku Allah. Ya. Tadina meuni bageun, unggal apel, mawa martabak, roti bakar, sate dibawa memeh kawin mah. Ijab kabul, saminggu tidinya. Roti bakar eueuh. Sate ngelep, martabak ngelelep, duka ka mana eta? Akhirna indungna nanyakeun ka budak, "Neng, tanyakeun ka salaki maneh, kamarana martabak anu memeh kawin?" Roti bakar memeh kawin kamarana ieu teh ngelelep kabehanana. Mama asa curiga ieu salaki maneh. Mun urang taroskeun katunya ka si Aasna. Duka dan neng ge teu terang cenah. Da memeh kawin mah ngamingu cenah nyanakna teh. Tanyakeun ka salakina. Itu si mana nanyakeun roti bakar jeung martabak anu memeh kawin. Kamarana ayeuna leleungitan geus kawin. Salakina simpel jawab, ujian Bu, tinggal. Bejakeun ka indung maneh, nu dagangna marahot. Oh gitu cenah. Geus agari geus marah. Berarti mah anu dagang di moal beak kabeh dengar. Tah ujian teh eta. Ini betala, Ibu kudu siap. Nya, kudu siap. Nah, 1 istri, 2 suami. Ujian kita Pak. Ngadinten penak atuh sok. Rek teh diuji kumaha. Yang ketiga adalah apa? Kesehatan. Kesehatan. Nabi Ayub sakit 7 tahun, hampir cerai. Hampir cerai. Ku teu damang mah Pak ngaganggu sakit itu. Aslina. Urang lamun gaduh bojo ririwit da ngaganggu atuh. Untung urang mah aya iman. Urang boga untung urang masuk ngaji sakitu. Saya kabayang Bapak ningali bojo nu lain atuh sok acolok-acolokan.
nya bojo nu lain acolok-acolokan mulai isuk-isuk bojo urang ngaringkuk kabayang teh mah atuh tinggal di kos batur atuh acolok-acolokan atuh da mama teh nyari awak ieu teh mama teh sagala karasa lain teu bisa Pak tah Pak diuji ku Allah teu damang mah Bu ngaganggu kana sakinah caroge Bu tinggal teu damang ngaganggu kana sakinah so ibu ningali lalaki batur niresep sehat ningali sarati sorangan ngagoler wah ya Allah mata baik Bapak Ibu baik boga penyakit ge nu penting sehat eta kan baik boga penyakit ge nu penting sehat apa sehat itu sehat itu adalah selalu hatinya tenang selalu hatinya ria itu namanya sehat walaupun punya penyakit ngarah terjadi masalah di rumah tangga ya hartos Pak enteng sakit tuh so gaduh naon panyawat Ustaz abdi gaduh ieu kan bae nu penting mah hate tah hate we cing nyaman cing tenang insyaallah da sim kuring ge aya Pak nang tara dirasakeun we bapak-bapak ge naon aya dokter ge loba penyakit mah ngan naon yang penting eta sehat itu se-nya apa se-nya selalu h-nya hati t-nya tenang itu sehat namanya ya makanya Bu kalau suami sakit sering diusap sama jari-jari ibu ya ini dah ini karena jari perempuan ini the miracle ini miracle of Springer ini jadi kalau dia diusap begini itu hebat sekali mun carogen uju bobo dikitu ieu teh luar biasa jari-jari ibu tuh hebat kieu kieu ayah kenapa ya mah bapak teh iya ayah teh nyari awak sama bunda ya diusapin teu kudu dipijat dikit we ku jarina Pak itu hilang asal ibu menyentuhnya penuh cinta ya dan apa harus ada power love itu disebutnya body love begitu penuh cinta Bu nyari awak wae masuk angin eta mah moal aya nu kitu mah itu geus borong kieu atuh senah nu gitu itu Pak Bapak ada 4 area perempuan apabila dia sakit dan disentuh oleh kita dia jadi hebat memperbaiki 4 sel dalam tubuhnya ribuan sel akan bagus ketika oleh Bapak disentuh 4 area itu pertama adalah apa ini istri sering diusap masakan apa nya bikin simpan di dia sok bisi alera mah jadian dewe da lalau ieu teh pas siga enteng itu siga enteng mah kadi naon dia ngaji usah lucu hayang nyobaan cenah hayang nyobaan eta ngusap ieu ngusap naon ngusap sirah mama diusap nya we Pak cenah hoyong baso usap lep poho asli eta langsung ke dikidul langsung we lain karena apa? Karena isi kalau sudah diusap ini itu ada morfin di otak seperti dia play tidur makanya Bu kalau suami sudah berhubungan kenapa dia tidur? Karena begitu sudah berhubungan itu dia mengeluarkan morfin dan kalau orang sudah minum morfin tidur sama laki-laki juga jadi kalau suami sudah berhubungan lalu tidur tong diudangkeun eta teh nuju naon bahagia sehat itu panjang umur ya udah atuh sinu sare biarkan dia tidur ya nu paling riweuh kumaha salaki keur sare diudangkeun nah baag budang itu cenah tingali jam nyaho keur sare ditingali jam ku ibu ya tuh jam mah katinggalinya da geura salaki diudang bapak itu cenah geura udang ningali jam ibu atuh ningali jam oleh bapak nyawa bapak keur sare itu nikmatnya Pak kenapa ini play saya dokter Triana ya ngomong ya dokter Triana begini beliau mengatakan orang yang merokok itu panjang usia apabila dia merokoknya tidak pernah membeli jadi lamun ngariung nya ngarokok teh kaluarkeun mana jok plenyun we tara meuli mana mah jok milu ngarokok teh sok leuwih panjang umur sabab naon sabab manehna bahagia teu ngaluarkeun modal tapi milu ngarokok mata tong dibeja-beja ieu mah rahasia
Mudah ibu-ibu lamun botram, burang botram hayu. Ibu cenah nyanak asin, ibu nyanak sambal, abi nyanak tahu, abi nyanak sangu. Beres tah. Ibu ieu, bios abi malah nyanak patuangan. Tan ieu panjang umur ya. Sabab manehna teu moal naon tapi milu dahar. Nah, gitu. Jadi hirup mah kudu pinter. Ya, Bapak Ibu, ujian ku Allah pasiha. Sok nu penting sehat. Kan baik penyakit mah aya, nu penting sehat. Yaitu selalu hati tenang, selalu hati riang. Ya. Kemudian sehat ada Pak? Nikmat, betul kan? Tuang masih araya kenehnya. Narimat keneh tuangnya. Alhamdulillah. Kamari mah tingali 3 bulan kamari, eueuh rasa gering kabeh. Berek walau cabut daya rasa, teu damang sadayana. Padahal teh aya rasa mah biasa we, eta teh lain ciri covid, ciri gering. Dina hadis Bukhari disebutkan, di antara ciri orang sakit ada dicabut rasa dan penciumannya. Tapi kamari mah deg-degan. Siapa? Ieu rasa teu aya sih. Bapak mama ieu teh aya rasaan, keun bae atuh teu kudu dirasakeun. Kau kayak mending ge tibrakeun bobo. Kenapa? Karena orang ciri sakit begitu. Ciri sakit begitu. Ya. Punten ieu mah bilih engke aya nu teu aya rasaannya. Tenang we. Tenang. Karena orang sakit satu rasa dicabut, 2 penciuman, yang ketiga aura wajah, yang ketiga adalah apa? Dosa. Dosa dicabut. Nah, dosa dicabut. Guring mah kamari teh aya rasa pun bojo teu disuwep pada aya rasa hayu ka restoran cana ke rumah makan pesen nila bakar sop kaki sate marangi beak nalimat we nasi teh di imah rasa duka di dia mah jadi sagala karasa cek teh teh kunaon corona naon duka kenapa nang pokona mah asa karasa we di dieu mah oh berarti gitu canak di kabumi ngagoreng tahu jeung kangkung rasaan deui cek teh mah lain corona atuh nu kieu mah. Nah begitu. Jadi Bapak Ibu sakit luar biasa. Sakit luar biasa ya. Jadi Bapak Ibu sehatlah yang penting. Selalu hati kita tenang. Nah, sakit saya seperti itu. Saya sakit. Saya sakit. Tapi kalau saya sehat akan tertanam dalam alam bawah sadar kita. Masalah aya panyawatkeun bae urang sangatkeun we ka Allah. Ujian apa? Bojo bageur, caroge bageur, sehat, diuji nu kaopat. Tara boga duit. Tara boga duit. Ah, bae abdi mah cenah ustad, pun lancik nu penting mah soleh. So, betul Pak. Tara boga duit eta. Unggal hayang jajan. Pak, mama hayang baso, salakina adat. Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, Pak adat, pan bapak soleh. Bu, Allah muji Nabi Ayub hartanya 1 hari terbakar, habis semuanya. Ampir-ampiran Nabi Ayub mah tinggal putrana 12 pupus sawengi. Sadinten hartanya habis terbakar 1 hari. Yang ketiga, Nabi Ayub hampir cerai dengan istrinya. Ini namanya waidib tala. Ujian ini luar biasa. Moal kuat ka urang mah Pak. Sok tinggal murang kali tong boro-boro budak rieut wae urang mah Pak wah sagala Bu. Tapi Nabi Ayub mah 12 sadinten putrana pupus. Putrana pupus sadinten. Hartanya terbakar semuanya. Ini idib tala. Jadi ku Allah kasihan istri, suami, kemudian apa? Kesehatan dan rezeki. Diuji ku apa? Saya ada jamaah Pak. Dia uangnya banyak banget. Kersakeun ku Allah. Dikersakeun ku Allah. Tuangna naon? Sangu beureum 2 sendok dikecepan hungkul. Anjeunna gaduh diabetes 700 diabetesna, restoranana 13. Atau sama dia uang banyak, istri ada, kemudian dia seorang suami biasa, tapi ku Allah tuangna kitu. 13 restoranna seafood
ngadoa nyungkeun doa kasih kuring mintana naon. Pak Ustadz doain ya. Kenapa? Saya doain kembali aja normal. Nggak apa-apa nggak punya restoran juga. Yang penting saya makan normal begitu aja. Kurang alhamdulillahnya teu boga restoran. Restoran kalaliwat ku urang. Nya, unggal restoran kaliwat we Pak ieu cenah ieu di dieu sate ke belah ditu anu ngeunah gitu. Pak nu mana? Ieu belah ditu geura hayu geunah. Eta aya nepikeun ka tungtung tepi ka imah Pak. Eueuh nu nyimpang. Akhirna ngagodog mie. Alhamdulillah. Ya, tapi orang kebahagia aja, santai aja. Karena buat apa? Karena emang kalau gitu. Ustaz, suami saya gajinya 58 juta, tapi saya tidak bahagia. Kenapa? Karena saya tidak pernah disentuh oleh suami saya. Jadi ku carogena tara diusap. Tapi gajinya tamplok sadayana kana rekening. Teu bagja, Bu. Teu geuningan teu ngajam. Urang sorean aya nu laporan. Pak Ustaz, alhamdulillah. Abdi mah ku caroge diusapan unggal poe ti subuh nepikeun ka isya, tapi tara boga duit. Nu ieu mah loba duit tara diusapan, nu ieu mah diusapan wae tapi tara boga duit. Cing mending nu mana, Bu? Hah? Aya nu mana? Eueuh piliheun. Eueuh piliheun. Ya, nu aya we urang mah. Teu kudu milih, nu aya we. Naon sababna? Sabab urang ngadoa ka Allah Pak. Kita tidak minta banyak, tapi kita minta kepada Allah apa yang kita butuhkan ada, itu aja. Pokoknya tiap butuh aya sakitu we, ngadoa ka Allah. Butuh mobil aya, sakitu. Butuh imah aya. Naon deui hirup mah? Sok Bapak rek naon? Nyungkeun ka Allah pangabutuh aya sakitu we. Nikmat geus sok. Nya butuh mobil teh lain kudu meuli. Ngagrab ge bisa. Nya ya Allah abdi peryogi mobil dinten ayeuna bade ka mana? Bade ka pasar Caringin, langsung aplikasi cepret aya toronjol Avanza. Balik anterkeun ku Senia. Isukna init deui ngangge Innova, diresep Bunda ganti. Mobil batur, tapi urang naon? Naik we mobil. Tah eta rezeki ngaranna. Tah ieu ujian Allah mah luar biasa. Terakhir. Ujian Allah yang terakhir adalah wabah, yaitu sesuatu yang diturunkan seluruh dunia. Pandemi ini ada ujian dan ini adalah wabah namanya. Sabab non sadunya kieu sadayana. Tapi catat saur Rasulullah, apabila ada wabah dan Anda memanfaatkan dari wabah itu untuk kepentingan Anda dengan menzolim manusia, maka oleh Allah tidak akan dihentikan wabah itu. Jadi wabah mah moal dilirenkeun namun jelema ngamanfaatkeun jeung ngadolim jelema. Makanya saya tidak mau ini. Mudah-mudahan ya para petinggi ini tidak memanfaatkan wabah ini. Lamun dimanfaatkeun moal liren-liren, Pak. Moal liren-liren. Sok kira ayeuna da nya teu asa teu eureun-eureun. Kieu we. Ya, aya deui. Malah aya nu geus direncanakeun atuh. Oke, tanggal sakit bakal kieu. Maknya ya wabah direncanakeun atuh. Da wabah mah teu direncanakeun, datang dan itu kena seluruh dunia. Bujang-bujang seluruh dunia. Bapak we keliling we sa Jawa Barat, da teu kena kabeh atuh. Teu pelosok-pelosok mah biasa we. Sareha. Teu aya nanaon. Begitu ti dinya tah pokona tidak yang kolot ka dieu we asa aya corona. Karena dugi ka ditu tuh ka Momatoha ka ditunya ka kota. Balik deui ka ditu ka Balaendah ka ditu leungit deui. Nya maksudnya asa gitu Pak. Teh sim kuring nyarios kitu teh sabab kukuriningan ieu teh. Ka daerah-daerah pelosok. Biasa. Ka wabah mah gitu. Sekali lagi ya. 1 musibah, 2 fitnah, 3 bala, 4 wabah. Ini ujian akan terjadi pada hidup kita. Mau kapanpun kita harus siap. Semua harus berorientasi kepada apa? Wasta'inu bisyabri wassholah. Wa innaha laqabirah illa 'alal khashiin. Kuncinya cuma 2. Wasta'inu bisyabri wassholah. Mintalah kepada Allah dengan sabar dan sholat, karena ujian apapun akan terjadi kepada diri kita. Saya kira itu ya bahasan pada siang ini. Ada yang mau disampaikan? Silakan.
kalau ada. Kalau tidak ada nggak apa-apa. Ayo naruskan. Daya. Ibu nggak ada. Ibu ke hartos. Bapak sudah cukup. Cekap sakit itu, cekap sakit. Nya. Sok. Cing syariatnya akhir tahunnya. Parik niksum. Ngalah salah rehat. Aslina ku piknik mah sehat sakitu. Nya. Eta pengajian di masjid 30 jelema. Piknik ka Pangandaran 8 dus. Sok ka mana sesana? Berarti orang itu perlu hiburan. Jujur. Orang perlu hiburan. Makanya ngaji itu harus menghibur hati kita. Bukan hiburan, tapi ngaji harus menghibur hati kita. Supaya apa? Supaya kita semangat selalu untuk hadir. Karena merasa ada yang kurang kalau kita tidak berangkat ke pengajian. Itulah saya kira yang dapat saya sampaikan. Kurang lebih 1 jam lebih. Insya Allah nanti kita bertemu lagi pada kesempatan yang akan datang. Sehat walafiat, barokah keluarganya, dan rezekinya berlimpah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.